Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Safira Zaraula Putri. Di sini saya ingin membacakan di antara pentingnya disiplin dina kahirupan sapopoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun anu dipihormat ku sadayana anu aya di dieu sareng rencangan anu dipikanya. Langkung tipayun mangga urang hanggakeun puji sinareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Jalaran ku rahmat sareng hidayahna. Urang sadaya tiasa ngempel ngajadi hiji ngariung di ieu tempat kalayan sehat walafiat. Salawat sinareng salam mugi tetap ngacor ka junjung urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ka keluargana, para sahabatna, dugi ka urang sadaya saluku umatna, dugi ka dinten kiamat. Amin. Dinten ieu tim kuring bade ngobrol santai wae, nyaeta ngeunaan disiplin dina kahirupan sapopoe. Sok sanajan kecap disiplin kadang-kadangna berat. Sebenarna mah hal leutik oge kaasup disiplin. Contohna udang henteu kesiangan, datang henteu telat, atana ngalakokeun naon anu geus dijanjikeun. Kadang urang sok resep nunda-nunda. Misalna aya tugas kudu ayeuna tapi sok nyebet engke wae ah. Akhirna jadi numpuk terus urang sorangan anu pusing. Padahal lamun urang disiplin, hirup teh karasa leuwih enteng, segala hal bisa beres tepat waktu, jeung urang oge jadi leuwih dipercaya ku batur. Jadi hayu urang coba pelan-pelan jadi jalma anu leuwih disiplin, teu kudu langsung sempurna dimimitian ku hal-hal leuting unggal pop. Mugia urang sadaya tiasa jadi jalma anu leuwih hade ka harepna. Meuli kupat kasadang, ulah poho meuli tahu. Lamun hayang hirup tenang, disiplin ti ayeuna. Tumpak kuda ka Cimahi, meuli tali jeung wadahna, disiplin diri sadininten pasti bakal aya hasilna. Sakitu wae tim sim kuring hampunten lamun aya kecap anu kirana merenah, atur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.